hemo. Bagus sih euy. Mun itu hatur nuhun nya ieu geus nganterkeun kami ka ditu. Oh, enggeus. Geus ya di anu ulah ulah pepetelan sia nya. Ah, moal lah. Ka bapak sia beungeut nang keur peuting pingresen yang batur sedit meureun boga duit. Oh, Lah aing mandi heula lah, harudang. Oh, mang geura mandi bae. Oh. Sik. Anyar. Bisa bebenean. Euy. Aja cara nyingkeun nomor. Biar amat. Coba dah, ka bos ah, bukan bisaeun. Bos. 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 Gimana caranya? Iya, simpen nomor. Nah, Simpen nomor. Di nomor. Dia, dia, di lore. Aduh. Sing ke perlu jeung bapak. Bos, kiraan bos. Eh, sia mah gangguan aing keur hees bae ih aing. Enak oke. Iya, pan nyimpen ke nomor. Nyimpen nomor naon? Pan dia buka HP anyar. Tuh, ke kamari pan balik ka apa? Aing teh nyonyonya. Bos mah hees bae pagaweanna. Seger ya ngopi lah. Enggak tah bos ngopi lah. Bos kiraan ieu kumaha ya bos? Yang naon, yang naon? Nyimpen nomor. Kiraan bos. Tuh gede-gede. Sia nek nyimpen nomor saha oge? Ih, haya bae kudu nyaho bae. Sama minta tulung ongkok ka aing teh mere nyaho. Geus geuraan bos, loba tanya be. Tah, mimiti sia buka nomor telepon, sia buka tah. Anu gambar telepon sia buka. Tah, di dia nomor ketik ku sia. 08 sabaraha ku sia diketik nah. Sabaraha. Heeh, sabaraha nomorna teh nyaho, sia nu nyaho. Sia teh tah di dia pilih tah, simpan. Simpan. Heeh, ju aran di sia tah, aran nu sia saha tah, si hideung tah, si kehek tah, teuing. Bos mah. Timun sia. Ya geus kitu doang. Mari sia. Nuhun nya bos tah. Ah, tuh kopi aing mah gong. Kopi tah bos, tis. Tengah es ngerasa. Bismillah. Ngetik anu apa heula ah nomor. Oh, tah jaga bos ya praktek. Ah, bos. Ini bos, kering mah geus bisa tah. Simpan ya. Simpan tinggal simpan. Eh, heueuh nya. Tadi heula ah jagisnya. Saya harus mulai terjelas deh nih, kemana sih ya? Kepo. Hiji anak buah aing linglung deui teu jelasna. Usah. Teh kopi. Deui. Ih, keung amat nya. Uwiringan jaro. Baheula aing beh kanan bae, tapi resep bae eta mah. Naon aing nanya jaronya. Sawan dinaon dia ayeuna. Mang Anton deh nya, keur nginaeun eta nya. Ih, kelar amat nya. Yang kira kasih deui he. Naon cenah Mang Anton. Raga henteu nya. Anyar. Kemana lu ya? Tidak boleh minta nomor. Biasanya di keluar nih si cantik. Kan dia baik juga nah ya. Ha. Mang, punten. Punten. Meser naon? Mang, jualan pulsa ento, cenah di dieu. Jualan pulsa. Muhun, Mang. Bos ya geus. Arek meuli pulsa sabaraha? Ante Mang, cuma nanya nomorna doang. Video nah, udah. Mana video nu mana? Mana video? Tuh, Mang, imahna tah, nu di dieu teh tah. Mana video na? Oh, teteh eta. Oh, Mang, teteh eta geran ge, Mang. Geran teu. Oge jeung naon? Ih, geus Mang geran. Bukan teu, Mamang. Nomorna. Asana mah aya tina eta tina daftar. Coba Mang minta saha ngaranna? Oh, eta ngaranna si Maero. Oh, si di rumah Remo. Si Maero. Jauhnya Mang eta alus amat namina. Mang geran Mang nomorna. Mang geran nomorna si itu geran Mang. Mang geran Asana aya kudu eta mah. Terus geran Mang geran cowok geran we Mang. Geran iya. Geus geran. Geran geran cokot we nomorna. Geus geran. Oke, dicopot deh. Oh, geran Mang. Asik, udah nomor sih, Neng. Ya, Mang ya, tadi ya. Ya, Mang. Ya, katanya. Ya, nomorna. Maero. Thank you, Mang. Ternyata santri urang mana? Jelema hina. Aing ke santri nu putih. Tuh lain eta sih, jelema teh teu ngaca nya heuh. Jauh. Awas, awas, ada mobil abi, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ikut Mang Sadut saya sekali. Punten bi tadi cenah abi ka Kobong. Muhun. Punten bi aya naon? Sanes, abi tadi ka sawah. Nempo nu batur mah tos diparaculan. Isukan wayahna Mang Sadut sareng Mang Juki ajak nu sanesna ka sawah ya Mang Umar sareng nu sanesna can ka Karobong deui. Mohon. Isukan mah wayahna sakalian eta caina jalan-jalan ke nya. Mohon bi. Mohon bi. Sekalian Mang Sadut aya-aya genjer mah alaan keongna ke urang babacakan. Ih, nya mi, mirasa dong ih. Mun eta mah kitu bae nya, ya pesungi gitu. Atuh eta mah geura ka Karobong deui bae nya. Isukan tong tong bareng teuing nya, udangna. Mohon. Sarawan. Ya, balik ke Karobong deui lah atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ulangi, ulangi. Ulangi, ulangi, ulangi. One, two, three. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar PRM TV mengucapkan terima kasih yang sudah mensubrek dan yang sudah memantau channel kami, Ya. perkembangan karya-karya kami. Jangan lupa untuk terus bantu support lagi, like, komen, dan share. PRM TV. Oke. Karya muda, jale.